Sugrih wargi sadayana. Hubuhan orang hidup di alam dunia wargi itu pastinya dua kenyataan. Ia berang ayah penting kidul kaler kulon wetan istri kalih pamegat sadayan papasangan. Dina injing ia urang sarena bakal jadi saksi ia dua insan anu bade ngahiji kedua keluarga besar. Kala ia nyebat asmana Allah nu maha welas tur maha asih, upacara mapak calon panganten seja dikawitan. Mugi-mugi acara nasi ngelungsur langsar ti awal dugi ka akhir. Puhun sampun kanu maha agung nu kagungan kun payakun jelek ngadeglar gumelar kawasana. Di langit pating karetip, di perang pating kulisi gumelar di alam lahir. Mari muji syukur kaya ngagung kedan alhamdulillah alhamdulillah. Mari muji syukur kaya ngagung kedan alhamdulillah alhamdulillah. Raja dunga dunga raja dina hati anu wening dina rasa nurumasa dina iman dina Islam Muhammadiyah Rasulullah Allahu Akbar. Puhun sampun wahapunten manawi tatamu saha hampura waleleda sakedap antosan heula wa mundut kasalira sejang embarkeun bewara kasagumna balarea. Puhun sampun wahapunten wa embarkeun sumping tu atra ngaleut ngalabring beral miang gara papa gender kening gara ramekun burpayung gara bukakan burpayung tak bukakan burpayung gara bukakan. Senjang kiru Soloyo Benjang so
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bagia aturan wilujeng sumping aa uluh itu tingali nu ngajajap na manisak itu seurna. Bagia aturan wilujeng sumping sadayana. Mang. Woi. Araraya kitu sararehat. Alhamdulillah urang bisa kanangela we. Nu dipengker sararehat sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah uluh. Kehula dek teh asa aya nu poho ieu teh naonnya we? Naon tah? Nyandak artos. Henteu bieu tadi tos disawer ari ku ibu hajat mah bieu teh. Ka dieu nyalira. Nya dek teh mawa kabogoh ka dieu teh. Kecing. Susisnya. Bieu teh bade ngamapageun si Aa cina jeung rombongan ngan rek dangdos heula bieu teh. Ke urang saweran heula nya ambu. Ambu. Ka mana si ambunya, Neng? Aya kabogoh uing teu? Ibu, ningali kabogoh uing. Di mananya we? Ke bisi di dieu. Bu Hajat. Tah ari sorana mah geus aya. Ningali ka bogo uing teu, Bu. Di mana cenahnya euy? Euy, ambu ieu. Uluh Gusti. Gusti nu agung. Edah. Di dieu, di dieu tah. Awas disaripan. Anjir. Anjir, edan. Oh, rek apa Pak Hajat? Hey, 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 hey. Eta, woi. Waduh, Gusti disogot eta siapa? Aya Brono. Dekau. Sato. Waduh, bapak besa disogot. Kade bapak dibonusan. Waduh, dibonusan. Biasa nama sok disawer di itu mah ibu. Budaya kota Sumatera. Waduh, ya ibu besa, alhamdulillah. Aduh, ayo tadi bawa saha. Aduh Gusti. Aduh rek di kumaha. Aduh di gua. Allah. Aduh. Oke baik. Hop lah hop mah hop. Bapak besan. Biasana masuk di sawer di situ mah. Kumaha cina? Tacan di guntingan artosna. Kapa Hajat heula tuh. Gusti ieu buntut meni panjang kitu. Ka mana Pak Hajat? Gusti eta aduh. Kade bisi biraraeun. Bapak Hajat nasieunan. Aduh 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 aduh. Aduh Gusti eta Pak Hajat nepi ka soak kitu. Beunya yeuh hawatos si atos cangkeuleun. Urang bagiakeun bae nya. Mang, hayu ah urang bagiakeun hawatos si atos cangkeuleun nya. Sor abu ka payuna. Oli sawer Bu Hajat nyali meula tuh saya karinya. Aduh Gusti Bapak medang kandang di bapak besar. Abi Oko. Alhamdulillah. Ke bapak besa ku. Calonan pati
Pak Besan, abdi hoyong istawe. Ibu Besan, aku tiap apa nganten, alhamdulillah. Haturan Wilujeng Sumping kanggo akali rombongan haturan Wilujeng rawuh kasaraya. Bo bagia Sumping saraya. Bagia datang. Haturan Sumangga Linggi. Sumangga Linggi. Haturan Bagia Sumping nanging satacana majeng kalebet geura tampihla ieu pangbagia mangrupikeun saruntuyan mangle tembong kanyah kadeudeuh ti mama kalih bapa hideup. Rumnya arum wangi pimilihan wangi nyambuahan kembang katrengas nan kahemahan wilangan kalima Allah Fatiha sungkeman kembang kalungan Sumpi.
kanggo akali rombongan haturan wirujeng rawuh kasarean. Bagi Supi, kanggo sadaya Pak Jajab di bakal calon pengantin pamaget. Aturan bagi Supi, kanggo sadaya na mangga. Aturan wirujeng rawuh, kanggo sadaya para Pak Jajab di bakal calon pengantin pamaget. Kanggo para panitia mangga dibantos sepados para tamu na tiasa lengga mangga para panitia. Alhamdulillah sugih wargi sarayana, sipuring sarerengan di YC Entertain. Parantos ring sesalanan di demancet tugas, kanggo ngabagiakeun sumping nanti rombongan bakal calon panganten pamaget. Sarajengna disumbangkeun ka panatala saragara, kanggo ngalajengkeun acara nu sarajengna waktos, sinareng tempat di sumbangkeun.